Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi sana li ibadihi nikah wa nahahum anis sifah. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidil arabi wal ajamil qailitana kahutana salut. Baini mukasirukum bikumul umam wa ala alihi tayyibina wa ashabihi wa azwazihi ummahatul mu'minina wa man tabi'ahum ila yaumiddin amma ba'du. Qala ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minas syaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Karun. Ngenahan bu, sedang welah. Biasa namun alaya parawan ngupingkan suara abdi barogohan. Ayah parawan ayah. Ayah nini doang. Al-ayah wallahu a'lamu bimuradihi bidalik. Walidalika qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati paman rogiba an sunnati palaisa minni. Al-hadis. Sadaqallahul adhim wa sadaqa rasul habibul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil. La ya'rifu ma'nal Qur'an ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa la ya'rifu ma'nal hadis ilal ummat, wal ummatu humul mujtahidun al mutlak wal mujtahid mutlak man jama'al ulum wal funun min majaya min kornis salis ila sahabat. Yang sama-sama kita hormati al mukarrom, guru kita bersama, guru orang sadaya, alladzi lam yudkar ismuhu ta'diman wa takriman, yang sudah memberikan ilmu kepada kita. Mudah-mudahan Allah panjangkan umurnya, amin. Mudah-mudahan diberkahkan, amin. Mudah-mudahan selalu memberikan tuntunan agama kepada kita, amin. Agama yang diridhoi oleh Allah adalah agama Islam, amin ya Allah ya Rabbal. Para ulama, para kiai, para pimpinan pondok pesantren, pimpinan majlis taklim yang sama-sama kita hormati dan Allah muliakan, aparatur pemerintah baik tingkat sipil ataupun militer, wabil khusus il khusus yaitu sohibul hajat Bapak Hasan beserta ibu sekeluarga, doakan mudah-mudahan ini hajatnya berkah, amin. Mudah-mudahan ada fada ridhonya Allah subhanahu wa ta'ala, amin. Mudah-mudahan khusus teristimewa kedua mempelai dijadikan rumah tangga yang syakinah, mawadah, warohmah, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Hadirin hadirat rahimakumullah yang sama-sama kita hormati, pertama-tama marilah kita panjatkan puji dan syukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah pada kesempatan di malam ini, malam yang penuh berkah, alhamdulillah kita diberikan kesehatan oleh Allah,
sehat jasmani, sehat rohani. Mutiara yang sangat mahal harganya, intan yang sangat mahal harganya, tiada lain adalah nikmat iman dan Islam. Salawat beserta salam semoga tercurah limpah kepada paduka kita, pemimpin kita seluruh alam, pendobrak kebatilan, pemusnah kebiadaban yang memisahkan mana yang hak dan mana yang batil. Dialah revolusi Islam sedunia, baginda termulia Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, kepada para sahabat-sahabatnya, dan tak lupa kepada kita sebagai umatnya yang senantiasa menjalankan syariatnya. Mudah-mudahan kita mendapatkan syafaatnya. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal. Bu, cintakan Nabi, Bu. Bu, cintakan Rasul. Cinta ka ulama, cinta ka kiai, cinta ka nu ngomong. Ente, pamajikan batur, salaki batur. Rasul Nabi urang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pika contohun bagi urang, Bu. Kenapa? Kenapa Rasul? Karena Rasul ketika akan bermusyawarah dengan para sahabat itu datangnya duluan, balikna pangpanerian, Bu. Beda jeung urang. Urang mah terkadang ngaji tiap minggu, Muludan diperingati, Rajaban diperingati. Terkadang urang mah arek ngaji, datang pang panerina, balik pangheul. Aya datang pang panerina aya. Balik pangheulana aya. Mana jelemana? Masyaallah. Ya sebenarnya ngaji geus cukupnya, masyaallah ku guru urang. Alhamdulillah ieu kampung Cukang Galih kidulnya berkah insyaallah. Amin. Duto daek ngararaji, daek ngaji. Amin. Masyaallah. Rasul Nabi urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika salat asar siang keneh, salat subuh poe keneh, Ibu. Beda jeung urang. Urang mah mulud diperingati, Rajaban diperingati, ngaji tiap minggu. Terkadang urang mah salat asar geus poek, salat subuh kabeur. Anu salat asar geus poek aya. Mana jelemana? Kaburitannya balik gawe. Rasul Nabi urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ibu bapak sering mere sedekah, jarang menta. Urang mah sering menta, jarang mere sedekah, alias urang mah merepet jahe, merekeket, merengkene, meregehes. Ese aya urang Cukang Galih ino koret aya. Mana jelemana? Aya deuh. Rasul Nabi urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masyaallah pika cintaun, Bu. Pika contohun, Bu. Rasul dicontohi oleh pejabat bisa sebab Kanjeng Rasul membina umat, betul. Rasul dicontohi oleh jenderal bisa sebab Kanjeng Rasul seorang panglima perang, betul. Rasul dicontohi oleh pedagang bisa sebab Kanjeng Rasul seorang pedagang, betul. Rasul dicontohi oleh petani bisa sebab Kanjeng Rasul seorang petani. Bahkan Rasul dicontohi oleh suami istri bisa sebab Kanjeng Rasul berkeluarga. Aya keneh nu can berkeluarga ya. Aya keneh pamuda nu can laku aya. Masya Allah. Ya. Mudah-mudahan ya pamuda nu can laku sing cepat-cepat laku, amin. Tanu ngaminan can laku. Masya Allah, pamuda zaman ayeuna mah ye, sing hade pamuda, sing hade ibu bapa zaman ayeuna mah loba paling loba jasa, nu maraling lain maling baju saping tapi sela-sela ping. Maling sela-sela ping. Jaman ayeuna mah geus rariweuh loba jasa nu rareuneuh, lain iman anu henteu pageuh tapi bapana talingeuh, rujak nyendol di kota bayah gundal gendol encanik. Makana ku ari mah ulah salahkeun lalak, salahkeun awew, lantaran awew nu mesok merean ba. Masyaallah nya. Punten ieu nya, masyaallah nya anu ti Cilongok punten ya abdi mah lah cacahan ieu.
ya kasepi mang sepi ya nunikah kuari pernah ngaji alif betena di Rangkas Bitung a cena hayang ceramah a ait nu ceramahna saha duaan cena sareng anu ti Culongok ih masyaallah bulalah amat bisa istilah ting cena kumaha bae nah ya wapunten hapunten imahnya abdi hapunten ya imah ngaji si arki ya bu nya biasana ngaji si arki mah bubar heboh begitu bubar poho kabe bener tapi insyaallah niatan ngaji urang di dia insyaallah menang pahala amin menang ganjaran amin nek bisa teu bisa nek paham teu paham meh insyaallah ngaji mah geus dicatet ku Allah geus dicatet ku malaikat menang ganjaran beda urang salat salat mah can puguh urang menang ganjaran can puguh dicatet ku Gusti Allah ditarima urang nya karena dimulai urang takbiratul ihram duka urang ieu inget ka Gusti Allah duka urang wusul ka Gusti Allah terkadang dimulai takbiratul ihram urang inget kana kumbahaneun bener bu inget karena cucianan bener tuh bu masya Allah yang ngaji maknek bisa tuh bisa paham tuh paham menang ganjaran amin untung maka tadi barokah kedatanganku guru orang masya Allah luar biasa kaget gue lagi iya buh cik orang teh ngomong kumaya apa ngislah kuma prakna bayar ya bu singhade zaman ayah nama singhade makanya iya bab nikah nikah iya mun diceritakan masya Allah tadi sebenarnya ngesluas nya sekalipun doang ngobrol lalagaan eta tapi jero nama ngaji bener teu bu iya masya Allah baheula mah boro-boro diayakeun model kieu iya baheula mah urang masya Allah keur nikah keur budak-budak baheula mah ai urang-urang mah ngeunaheun ayeuna makana ulama mengatakan al farhul farhul ursi wal waj'u waj'u dursi ya eta mah lain hadis ulama pangeunah-ngeunahna di antara di alam dunia adalah waktos dipangantenkeun. Be zaman ayeuna mah masyaallah ieu geus sabaraha duitnya tempat ieu bae geh bener teu? Pan sok dilagukeun teh ku ibu-ibu mah duhai senangnya pengantin baru duduk bersanding dagoro bagaikan raja dan permaisuri bersenyum simpul bagaikan bidadari duhai senangnya menjadi pengantin baru terororeng baheula eta mah nya beuh kalau kasidah eta teh ya bari geus eueuh kuari mapan pake gantinya gantinan ngaranna kasidahna kasidah modern bener teu ayo nama masya Allah Allah badi layale kau nama yalai jika beliau tengah layale nu gitu bener teh masya Allah terakhir jik nu nama bener teh ngenahan kene bahula masya Allah makanya ulama mengatakan al parhul parhul ursi wal waj'u waj'u dursi anu paling bunga di antara waktu hirup di alam dunia ker waktos nyeta ditikahkan ker waktos dipangantenkan waktu nyeri di alam dunia adalah nyeri huntu di antarana urang keur nyeri huntu bu di imah gegerungan di imah aya jelema nu lewat dagang lewat kaos dagang kaos lewat imah urang karaos karaos cik jelema dagang kaos teh ya cik jelema model urang cukang galih mah labok kuatan kene ya sore kene nya masya Allah hampura hampura imah kang kang jaki ya menyah lalagaan lah imah lalagaan mudah-mudahan lalagaan geh jero nama kasupkan ngaji amin iya nikah menceritakan bu masya Allah nya nikah itu kan ayah menurut etimologi ada menurut terminologi apal bu dan etimologi bahasa kuliahan teman ada menurut etimologi ada menurut terminologi nikah itu ya cik ulama fikih ayat nu disebut nyeta nan lugoh ayat nu disebut sara bagaimana menurut hukum lugoh adhamu kumpul setiap tiap kumpul ya ibu-ibu keur ngaronyo kumpul ya ngaranna nikah cik lugot ngan lugot mah al lugotun latis bitul ahkam lugot tidak bisa menetapkan kana hukum mana anu menetapkan anu bisa menetapkan kana hukum saran menurut hukum syara makanya cik santri mah tina sarra yusarri'u sar'an pahuwa sari'un ya makanya fa'ala yufa'ilu fa'ilun maka dikembalikan isim fa'ilna pasyara haket kotan huwa Allah wa ma jajan huwa rasul hukum syara hakikat ti Gusti Allah sarang hukum syara digelar ku kanjeng rasul nabi urang nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kahartos bu ibu-ibu mun ajak ngaji colongoh
Ya makanan nikah eta akadu ya tadom manu ibahata wat iswatu akad-akadan anu mengandung harti kananga mangga kenanga wati. Ketika lamun nges dikobul, nges nyata ijab kobul, kobul ya Kang Ahmad sepi kobil tu nikah bimahril madakuri halan atau nakdan, terima saya nikah Kanyi Hindun binti Jaed dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Bagaimana saksi sah? Sah. Otomatis ketika nges diputus kedua saksi sah, maka otomatis eta awe hukum nahal lal. Mangga pamuda ari nges halal mah eta awe nek sausap dampal hop, nek tina dampal kene heulan mah, nek ti dampal heula cenah kami mah nek ti sukuna heulan, mangga ari teu sieun kana roromehna mah. Cenah kiai kami mah nek di tengah-tengah naheulan, mangga ari teu sieun kana dodosolna mah. Cenah kiai kami mah nek di nasirah naheulan, mangga ari teu sieun kabesekan mah. Bener. Ieu halal. Masya Allah. Makana nikmat dunia eta sok dinadomkeun ku santri mah di pondok, wa ni'matu dunya salasuyut tabar namun waku blatun wa idakhalu dakar. Hartikeun ulah santri mah teu dihartikeun ge geus paham ta mah. Ari nikmat dunia eta tilu rupa, hiji sare dua nyium tilu jima. Diteruskeun ku santri mah sabari nungguan naon ngaranna nungguan ieu teh nungguan kiriman ti emak, kiriman ti bapa. Wajajatun koelulatun bil jima'i taladudulakin sataglid firoi, pamajikan perem benta diji mana sumo peres tapi nikmat karasana. Beuh, masyaallah. Ngeunah eta. Bohong makana eta santri lamun geus kawin, cenah aing ngudak geus kawin nek mondok deui. Bohong. Nya, bohong eta inget nu di imah bae. Makana lamun geus kacepet ping-ping dua mah leuleus. Masyaallah. Bener. Well, pokona. Wik-wiknya. Aduh, ya ieu mun dicaritakeun pan amun teu ngomongkeun nikah pan ieu mah bab nikah bener. Punten-punten ieu nya, ieu malah keur cacahan ieu mah. Nu bener hidayah ti Allah salah kabodohan ieu. Sabar abdi hareupeun kiai kieu mah ieu hareupeun kiai isin ngomong-ngomong kieu teh ya bener. Geun ieu mah ngaji siar ieu nya. Masyaallah. Terus ya terus. Terusnya lalagaan bae urang malah nu bener mah hidayah ti Allah. Ya, tadi geus dicaritakeun. Masyaallah, luar biasa nikah. Makana nikah eta nuna nikmat kapna karasa hekna haneut nikmat karasahan neut beuh. Makana alhamdulillah ya ka saepi geus boga pamajikan. Insyaallah makana hiji cik tadi teh cik Akang teh niatan ibadah nu tadina urang kuluyar koloyor ka dieu apel ulin ka kidul ka barat ka timur, tapi lamun geus boga pamajikan mah istiqomah betah di imah. Amin. Komo bari eta pamajikan jadi istri solehah mah. Amin. Be, masya Allah. Makana cik ulama arba'u khisolin min sa'adatil mar'i, opat perkara ketika lamun orang hayang bahagia di dunia, bahagia di akhirat, citaklah istri orang teh, wanita-wanita orang teh, istri-istri orang teh, jadikanlah wanita anu solehah. Mudah-mudahan ini termasuk wanita solehah. Amin. Nurut kasalakina. Amin. Nurut kasalaki. Nurut yang kau boga duit. Boga duit mah abang ditendang. Bener. Bu, masya Allah. Makana tadi teh, ya, kewajiban pamajikan, kewajiban salaki masagala sebenarnya mah dicekel bagian salaki kabeh ge nyiar duit pagawean salaki, kukumbah pagawean salaki, nyesehan pagawean salaki, kabeh ku salaki. Bu, ekor ibu-ibu ku ibu-ibu lain. Ku ibu-ibunya padahal mah ibu-ibu kumaha cenah pagawean kiai? Dua doang sebenarnya ibu-ibu pagawean. Hiji sawedak, kadua ngadangkak. Nah, bener, masya Allah. Aduh, ibunya, ya, makanya ya, nikah, nuna, nikmat, kapna, karasa, henahan, hanet, nikmat, karasa, hanet, makanya sunah ngelaksanakan pernikahan bagi jalma anu geus berontok, bagi jalma anu geus teu kawawa hayang kawin.
Weh, ajengan pugu mah ke rumah santren kene. Tina patuh lemuin. Walau istagola bil idab ibadati. Sanajan katungkul kuker ibadah ke rumah santren kene. Hayang kawin mah kau. Hayang nikah mah nik. Ngencan bere surahana be. Kodirin ala munatin mun nges mampu piken ngabiaya min mahrin. Piken ngamas kawinanan mampu. Piken nganapa kohanana mampu. Kakara kita maka wajiban ujadi salaki. Menyasunah ngalaksanakan pernikahan. Arincan mampu maulah waka. Wea jangan kumah ya kami mah cina cik pamuda teh cik mang santri hayang kawin mah hayang nikah mah tapi teh acan mampu kumah ya jangan cik ulama piki wa amal ta'ikul azizu anil mu'ani fal aula lahu tarkuhu wa kasru hajjatih bisawam lemun eta jelema hayang kawin hayang nikah tapi teh acan mampu mangka utamana mah ulah waka waka kiwa ulah waka waka kawin ulah waka waka nikah weh ajengan kumah cina ya kia iyo bobogaan jaceng bae tekaup ningka awewe nu geulis ieu kumaha ieu kumaha carana cik ulama pikih wa kastru hajatihi bisaum cara memecahkan sawat supaya eta sahwat urang leuleus pamuda mun urang kawin henteu boga modal geus bisaum puasa bae ganti deui ya boleh lu kebaja saya puasa terus ya terus iya doang lalagan tapi jorong nama ngaji mudah-mudahan baik benar amin masya Allah puasa baik nges pamuda lamun hayang kawin toboga modal nges puasa baik insya Allah eta boboga ana leles wah kiailah mung amat cina puasa lah leles nek di peluhan beku wala cina balseman ulah karena cik ulama fikih la dawa nyah temenang nyah diubaran supaya peluh mah karena cik koidah Imam Syafi'i doror wala diror temenang ngamadaratkan karena awak sorangan jeng temenang ngamadaratkan karena awak batur madarat kapan temenang nyah ku agama maka nangis pemuda menteboga modal puasa bae insya Allah leles mual hayang waka kawin insya Allah ya dan moga modal nangis puasa bae lah riadoh kat itu kat Cirebon kat pemuragan 40 poe gitu masya Allah nikah ya nikah bu makanya ya aya deui nu disebut nikahna nuna naik geus naik ieu cincan ieu geus merenya mang sepi naik ka mana eta panganten bu jol huruf kap eta panganten pasti naik kana kasur sanges eta panganten naik kana kasur moal perang jeung Amerika moal perang jeung Israel moal perang jeung Amerika pasti eta panganten ketika nges naik kana pangangnek naik kana kasur bertempur di atas kasur berperang di atas ranjang betul jol huruf alif ungsrad angsrur jol huruf he ha he ho capek ulah gagap makanya ya ibadah luar biasa nu paling ngeunah di antarana ieu nu moal bosen beson nu moal bosen-bosen di alam dunia hiji kawin kadua munggah haji eta munggah haji sanajan puluhan juta ratusan juta moal bosen-bosen makana ieu salaki urang bu lain ku teu hayang kawin deui ku teu boga duit boga duit mah JR kabeh kayaknya buh masya Allah insya Allah bu salaki-salaki orang mah istiqomah amin buh makanya jadilah wanita solehah amin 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 makanya ibu lamun hayang salaki tentrem di imah betah di imah dangdan anu gel gelis lah cenek ya itu dangdan gitu betahun bahas salaki kami mah kamu lamun dang iya mah ayah dangdan gelis nek ondang ayah dangdan gelis etapa majikan orang nek mulut Aedang dan gelis pamajikan urang nek rajab. Be kapan minyak nagel latulit tulzi pipa maharani paralon segala dipake. Alisa sifat seret kebelah tuhu seret kebelah kenca kebenaran ondangana lewat jalan galengan kagirimisan atau halis da pegat sabeulah. Masyaallah. Ima pamajikan aya seungit nyek sare jeung pala jeung sare nek sare jeung salaki aya seungit eta pamajikan make autan. Kadang-kadang loba teuing make autan apa lebah ngenyot salakina pait. Masya Allah buuk aut-autan doang tarsan. Bener teh? Ih, Bu, awas ya mun hayang istiqomah betah di imah eta salaki urang dangdan nu geulis insa Allah. Bu nya, Bu, masya Allah jaga perasaan suami. Sok jaga perasaan suami, Bu.
suami ge boga hate. Ih, komo kami cik ibu-ibu. Nya, komo ibu-ibu mama. Eta pan ibu-ibu mah telaku digetak ku salaki. Hei! Wat, laju pundung bae pamajikan mah, Pa. Ceurik. Ngeut, urusan teh anak kami nak balik. Masalah pundungannya. Iya, makanya ulama memberikan konsep kepada kita wajibu ala zawzaini ayyata'asara bil ma'ruf. Definisi daripada mu'asarah bil ma'ruf, suami melaksanakan kewajibannya, istri melaksanakan kewajibannya, insyaallah rumah tangga akan timbul sakinah mawadah warahmah. Amin. Makanya mun salaki balik gawe tipeting datang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya dong kap, sehat? Alhamdulillah sehat. Aa badan ngopi ta badan nyusu? Aa ma badan nyusu. Nyusunan, nyusu ibu. Itu ngarang soleha. Iya masalaki balik gawe ti pabrik, assalamualaikum tipeting, neng buka. Barang dibukakan ku pamajikan, orang bapak sia datang jenang. Neng hayang ngaleut ye neng mah amagereng hayang ngaleut. Heh, ieu urang rumah tangga geus sabaraha taun atuh ka ditu cenah ka dapur. Masol, heh pan henek eta Pa. Bener henek. Maka jaga perasaan suami. Masyaallah nya. Jagalah suami jangan kau sakiti. Marahnya suami murkanya ilahi. Jagalah suami jangan kau sakiti. Marahnya suami ridonya suami ridonya ilahi. Amin. Itu mun hayang ridho ya Allahnya supaya ridho suami orang. Tecukup nyeta istri soleha, suami geh kudu soleh. Jaga perasaan awe, awe geh boga hat. Jagalah istri, dengarkan ya suami. Jangan kau sakiti, taatnya istri harumnya surgawi. Amin. Kalau istri lagi marah, hati bapak ikut resah. Anak-anak salah tingkah, rumah tangga gak barakah. Betul. Tapi kalau istri senang, hati bapak ikut tenang. Anak-anak gembira riang walaupun hutang segudang. Ngenahin bae pan boga hutang lo bagenya. Makanya rumah tangga kudu tentrem amai damai sentosa. Amin, amin, amin. Hiji tah ibadah tujuan nikah. Masya Allah, pangenah kedana ibadah. Eta nikah. Nukaduana. Tujuan pernikahan adalah lihib didin. Hayang bisa ngajaga tina agama. Ya, insyaallah ketika lamun urang geus rumah tangga, ieu urang bisa ngajaga tina agama. Nu tadina urang kuluyar karya kaditu, insyaallah diibarengan jeung ibadah. Insyaallah dibarengan jeung salat. Insyaallah urang mun rumah tangga dibarengan jeung ibadah bisa mendekatkan diri kepada Allah. Insyaallah rumah tangga muasyarah bil ma'ruf. Amin. Maka nawas ya orangnya usaha-usaha orang gawe-gawe milari kahirupan-kahirupan tapi sholat ulah sampai orang ditinggalkan. Insya sholat dohor mantas gawe, sholat asar rengse gawe, sholat maghrib sore-sore, sholat isya memesare, sholat subuh sebesare. Wih, kenangan pun gitu. Coba bareng ya, kenang-kenangan tirangkas ya. Sholat dohor mantas, sholat asar rengse, sholat maghrib sore, sholat isya memeh, sholat subuh sebesar. Masya Allah. Ulah kieu sabalikna bu. Sholat dohor capek gawe, henteu. Sholat asar kecapean, henteu. Sholat maghrib kasorean, henteu. Sholat isya kasarean, henteu. Sholat maghrib, sholat subuh kaberangan, henteu kabeh. Na'udzubillahi min. Masya Allah, kenapa lamun urang teu sholat, eta cahaya urang teh, cahaya muka urang teh diangkat ku Gusti Allah. Moal aya cahayaan, bu. Masya Allah, makanya ya sholat insya Allah, ibadah insya Allah, rumah tangga dibarengan jeng sholat, insya Allah urang rumah tangga bakal jadikan rumah tangga tentrem amai damai sentosa. Amin.
Karena dunia tidak bisa menjadi bahagia. Dunia tidak bisa menjadi ukuran bahagia. Karena saur Kanjeng Rasul, laisal ginna an kasratil arad aginna ginna nafsinya. Laisal ginna tidak termasuk jalma anu benghar loba dunyana, loba nyeta hartana, seueur mobilna. Tapi saur Kanjeng Rasul anu sugih adalah aginna ginna nafsi, tentrem nahat hate, ngenahan bu ayat tentram hate mah bener, masya Allah orang rumah tangga adem, betul-betul. Nuka dua, nuka tilu, tujuan pernikahan lin nasbi hayang boga turunan, mudah-mudahan ya. Makana iya ya, nyata sepuhna Bapak Hasan nyah gaduh putra ngen dua-duana cik abdi ke Hasan, iya incuma kudu ngabuaduh. Wah, awasi ya. Makanya nyenan anak baik nyah injo boga anak ngen dua cina iya nu ayah, tapi anak masing loba ngunah cik awewe, ngunah cina kalalaki kami ya sakitnya tuh di sini. Bener sing loba bu anak loba mengenahen aya nu jadi pejabat alhamdulillah, aya nu jadi guru alhamdulillah, aya nu jadi pedagang alhamdulillah, aya nu jadi pengusaha alhamdulillah, aya nu jadi kiai alhamdulillah, aya nu jadi santri alhamdulillah, aya nu calang naudo mole ejer gabeh anak. Beuh, komo jaman ayeuna kuari mah masyaallah anak urang teu daek ngararaji bu, narongkrong eta di Rangkas Bitung. Di Rangkas Bitung bu, gitar hiji diriung ku sapuluhan saberi lagu. Aku menunggumu. Cik aing nungguan naon dia? Urang geulna ceramah ka Gunung Kencana. Sia nungguan naon jeung urang nungguan modar. Masyaallah, aku menunggumu. Buuk di barereuman sigalasun. Celih di antingan leheng anting mas mah kawat ngeskaratan teh. Masya Allah batur mah berjamaah sholat maghrib guru mah menyelah motor dibelikan motor ku abah nama bagus di dealer. Datang ke imah mah diganti kenal kontak racing. Batur mah berjamaah sholat maghrib guru mah menyelah motor. Cik jalan menok berjamaah sholat maghrib sing modar tadak jalan macam na. Masya Allah. Ayo kita di dia ya. Insyaallah mualah di cukang galimanya. He punten bahasa kula mah kasar ieu nya. Jadi geus arwah meureulah nya. Punten lah. Bodo amat lah imah ngomong. Bodo nek salah nek bener teh mah. Salah pang bener kan mah kula nya. Ieu mah ngobrol ieu mah loba santri lah geus paham kana ngaji mah bener. Terus ya terus. Se urang neangan anak boga anak anu saleh-salehah teh bener. Beuh jaman ayeuna mah Bu nu dicekel ku ari mah hap. Eta anak urang-urang main FF bener. Budak-budak ngarorang geus main serlot bener. Lo bajal menebu gantung diri ku gara-gara henteu bisa mayar hutang bener bahaya tuh lah gegabah ya kuari nges modern bu iya orang pada hakikat mah dijajah ku Amerika dijajah ku orang-orang kafir betul makanya kuari zaman modern tidak akan runtuh walaupun kena hujan tidak akan rapuh walaupun kena angin kapilah tetap berlanjut iman dan takwa kita kepada Allah subhanahu takbir. Ingin orang supaya semangat iman supaya oleh HS lah iman ngobrol ya nya iman doang lalagan kula malain konsep iman cacahan bae buat ngelobana cara mata konsep iya mah cacahan itu kata naka akangnya cacahan iya ya makana anak hese zaman ayah nama nu dicekal hap HP ini apa naik lagu nanti ya bu Allahul kafir rabunal kasadanal fi cadanal kapilikulil kafanal kafi wa ni'mal dulillah kita hidup zaman sekarang banyaknya orang lupa Tuhan Facebook dan YouTube jadi tuntunan lupa mengaji lupa Al-Quran betul-betul Allahul kafi rabbunal kafi kasadanal jadanal kafi likulil kafi kafanal bihwa ni'mal. Jangan salahkan orang tua bila kita masuk neraka kita yang jauh dari agama amal ibadah pun tak ada betul-betul beuh ngeri zaman ayeuna kuari masya Allah budak laleutik nyaralakan HP kuari mah nini nini nyaralakan HP bener teu
Nini, kuari mah grup WA anage Roni, rombongan nini. Reot, rombongan ini peot. Masya Allah, bener deh. Heh, hese, ayo hese. Tegedeng-gedeng HP, tenek ngising di bawah HP. Aduh, ya Allah, iya kuari modern. Jam ngeruksakan awak, bener deh. Beuh, meningkeneh maca Quran, benyah. Masya Allah, bisa tentrem nah hati orang, insya Allah. Saur Imam Ghazali, wasiatan Imam Ghazali nu diwasiatkan ke Syekh Jainuddin Awal. Wadawa'u qalbi khamsatun, obat penawar hati itu ada lima. Yang pertama patilawatun aikiraatul Quran, baca Al-Quran. Baca Al-Quran mah orang nek paham teu paham, nek ngarti teu ngarti kana maknana, tapi walap ta'ala pudu lisan ngalapatkeun lisan tahsin tina maca Al-Quranna, bagus dia maca Al-Quranna, menang ganjaran. Mun ibu tiamah maca di bumi orang Yasin wal Quranil Hakim innaka laminal mursalin. Ditanya ku incuna mama, ayata mana Yasin nyahon teu emak, mah geu teu nyaho. Ta eta sanajan teterang kana makna Al-Qur'an, Bu, eta urang meunang ganjaran. Tadi nyah dipandu ku guru urang baca shalawat teterang kana maknana meunang ganjaran. Bu, luar biasa, makana Al-Qur'an mah Datul Qur'an, yunawiru binurillah. Dat Al-Qur'an setiap dibaca akan disenter oleh cahayanya Allah, setiap dibaca di satu tempat, insyaallah tempat akan barokah dan akan turun rahmat daripada Allah. Amin. Makana untung ieu tadi masya Allah ku guru urang dibacakeun Al-Qur'an, bacakeun shalawat, turun rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Amin. Makana Al-Qur'an mah cek orang pintar mah well of life, religion of Islam, the big of mukjizat, nine commandment, the ten commandment. Beuh, bahasa nanta. Bahasa Inggris, bisa sakitu doang gua lagi. Well of life, religion of Islam, the big of mukjizat. Al-Quran itu adalah pedoman hidup bagi agama Islam, dan Al-Quran adalah mukjizat yang paling terbesar, mukjizat daripada kanjeng Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alaihi wasallam. Awas, makana ya para santri orang ngaji tafsirna kudu asak. Ya, makana orang menterjemahkan Al-Quran itu harus sesuai dengan asbabun nuzul, latar belakang ayat, wanasnya munasabah ayat. Orang kudungannya hoken mana ayat muntasabihat, maya ana ayat muhkamah. Bu, zaman ayeuna mah kuaripan menterjemahkan ayat, menterjemahkan Al-Quran asal-asalan, bener teu? Bu, makana sing hade kuari orang, bu, masya Allah, tangan ku orang. Makana santri di akhir zaman bakal mahal deh. Insya Allah iya, makana nusa santri ulah pondok harpan bakal dibelian deh kuari mah. Karena kuari mah ngeshese jelema neangan santri. Lolobana jelema warusaha bahaya gara rawe bahaya, bener. Alhamdulillah, iya kasayapi mah anak kahasan, alhamdulillah jadi santri. Nyah minimal lah, insya Allah ibadah mah, insya Allah setik-setik mah kumanehna bisa. Alhamdulillah, makana tadi tetik akang, urang teh neangan bu, mun hayang teu boga urang nyeta naon ngaranna anak anu santri, tokot yeuh minantu santri. Nyah hanya beri pulung minantu santri, bu, insya Allah bisa nyelamatkan urang dunia akhirat. Amin. Bu, nyah awas tuh santri karena resep bu, tinggal pilihan. Ya, hiji tah bu, awas nyah, awas maka ada jana mayna. Hiji armaratu solehah. Nu kaduana, ya mun urang hayang tentrem hate saur Imam Ghazali, wa qiyamul lailin. Ya, wa dawa'u qalbin qamsatu, wa dawa'u qalbi qamsatun patilawatun ai qiraatul Qur'an. Nu kaduana mun urang hayang tentrem hate yaitu walil batnil khala, kudu daek ngosongkeun kana patuangan, ulah loba teuing barang emam, ulah loba teuing barang dahar, karena lamun seueur teuing barang dahar urang narik-narik kana kebluk kana hayang hees ba. Bae bener teu bu? Ieu sebeuh beuteung urang ieu nek ngaji di dieu, heh humuay bae kana. Wah. Makana ieu abdi mah pake retorika dakwah supaya semangat ya. Makana bu insyaallah urang nya ulah sebeuh teuing beuteung, mun sebeuh beuteung teuing pake ngaji eta sok hayang hees. Ngeun hees jadi pangajian mah jadi ibadah. Ngeun protes malaikat Gusti, aya umat kaula ngaji nama eta tino kahasan, ngeun keur lehek. Gusti kumaha eta asupkeun kana ngaji bae? Asupkeun bae kana ngaji. Ngeun ke potretna keur kieu beta.
Benar ya, yakin. Ya orang bakal tergaris dan digaris di Lauhil Mahfud, ya, tercatat dan dicatat oleh kolomnya Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Nuka dua. Nuka tiluna lamun orang hayang tandram hate saur Imam Ghazali, ibu waqiyamul lailin kudu daek hudang tipeting. Ibu-ibu sok hudang tipeting. Ayah hudang tipeting hayang ki Masya Allah, bu hudang tipeting saur Kanjeng Nabi as-salatul lail masna masna salat malam dikerjakeuna dua rakaat. Mudah-mudahan orang diberi hidayah ku Allah, amin. Doakeun salaki orang karena salah satu doa nu janten istri luar biasa ngadoakeun salaki, ya Allah mudah-mudahan salaki abdi diberi subur mahmur seueurkeun dunia pikeun ibadah, amin. Itu Masya Allah, doakan gurang bu. Nuka tilu, nuka opatna, dimana lamun orang hayang tentram hati sahur Imam Ghazali, watadaru on bisahar, kudu merendahkan diri di waktu sahur. Setelah beres orang sholat tahajud, seerkenlah orang maca istighfar, minta ampun kepada Allah. Astaghfirullah Rabbal Astaghfirullah minal khataya Rabbi jidna ilman wa wafikna amalan saliha amalan makbula. Jangan terpesona, jangan terpedaya akhirat nanti tujuan kita. Di mana asalna anjeun, ka mana datangna anjeun, asalna anjeun ti Allah bakal kembali ka Gusti. Ujung-ujung nama orang inna lillahi wa inna ilaihi. Aya nu gagah bu di dunia, wah aing mah sugih ya, benghar ya, gagah. Teu aya nu gagah, aing mah ya hebat. Teu neurak di kadek, teu neurak di bedil. Eueuh nu gagah bu, jawara bae endek nincak tai jengke teu moal. Jengke. Seueuh nu gagah di dunia, hanya gagah ka milik ku Allah Subhanahu. Ujung-ujung nama kabeh geh inna lillahi wa inna ilaihi. Urang keur ngaji mah sieun di dieu. Heh, balik datang ka imah mah joget deui bae. Masya Allah. Ya, makana bu rapi, ya pun karima islami ya, pakai tiung rapi. Datang ke imam disabat-sabatkan tiung. Masya Allah. Ya. Lah kiai kami macan aja, pemajikan ustad lain, pemajikan kiai lain, isin cana pakai tiung. Hei bu, isin mah ulah kajelema, isin mah kagusti. Tiung sanes ciri santri, sanes ciri bisa ngaji, tapi tiung ciri istri anu bakti kanu maha suci. Buh, mantap. Masya Allah, pahara jasa. Bener kan? Ya. Anu kalima ketika lamun urang hayang tentrem hate saur Imam Ghazali wa mujalisatu salihinal fudula kudu daek lulungguhan jeung jalma-jalma anu saleh. Amin amin amin. Salah satuna urang bahagia dunia akhirat adalah nyaeta wa khulatuhu salihina bercampur bergaul yaitu dengan orang-orang yang soleh. Iyalah urang kumpul jeung guru urang, Masya Allah luar biasa nya di dieu diundang alhamdulillah dongkap ka dieu atas izin Allah atas hakikat syariatna ti dieu hakikat Gusti Allah ka dieu insyaallah ieu kampung ieu daerah ieu kabarokahan ku Gusti Allah, amin. Masyaallah he sing ngundang abuya ulah gagabah kadang-kadang abuya nu temak nu teu nahatena katinggali mah balik deui bener teu. Alhamdulillah di mah dongkap alhamdulillah mungkin ieu mudah-mudahan urang teh diberi hidayah kabehan tiasa meningkatkan iman dan takwa ka Gusti Allah, amin amin amin. Ya wa khulatuhu salihina bercampur bergaul dengan orang-orang yang soleh, itulah kunci kebahagiaan dunia akhirat. Anu kaopat saur ulama ketika lamun orang hayang bahagia dunia bahagia akhirat saur ulama nu kaopat adalah nya anu kaopatna nyaeta cari nafkah wa maisyatuhu fi baladihi cari nafkah cari kehidupan fi baladihi di negerinya sendiri. Teu kudu urang ka luar negeri di urang bae geh tinggal ngagolangkeun pikeun nganapakahan nu janten istri pikeun nganapakahan ka nu janten anak fi baladihi di negerinya sendiri insyaallah ieu urang teh kunci kebahagiaan bahagia dunia bahagia akhirat, amin. Makana ibadah eta lain ngaji bae, ibadah eta lain salat bae, neang napah geh sami ibadah. Pan aya na laguna teh Bu. Ini ibadah itu di mana-mana ada
menuntut ilmu, mencari makan, minum, tidur bagi orang yang beriman, semua jadi ibadah. Amin ya Allah ya Rabbal, amin ya Allah ya Rabbal alamin ya. Maka doakan ya Nyah Ahmad Saifi, iya Nyah dengan istrinya, mudah-mudahan dicepetkan boga turunan. Amin. Nyah, makana sareng Kanjeng Rasul nikah anjeun ka awewe anu pake kacinta ku anjeun, jeung anjeun teh kudu paloba-loba anak, jeung anjeun teh kudu paloba-loba anak, karena kami sareng Kanjeng Rasul di poe kiamat nanti bakal berlomba-lomba umat jeung nabi-nabi anu lain. Makana anak mah ulah saeutik sing lob. Makana kampan mun aya di kampung-kampung mah di lemur teh mun aya manuk buuk teh apa? Kuk. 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 Duh, dak moal salah eta mah cik bapa majikanna teh kakak, moal salah merean anak deui bae. Coba eta manuk buuk cenah tarug tugan. Di tarug tugan ku abahna mabur si abuh ka ditu mabur, padahal mah lain buuk nu sok mere anak mah, nu bangor mah buuk anu aya di jero calana bapaan. Eta anu kudu dipan. Teh kakarayapan unggal pet. Ting, bener teh. Masya Allah, kadang-kadang kuarima masya Allah bahan-bahan pokok nararaek, beas nararaek. He, eta kokolor bapa mak, unggal peting diturunkan bah. Ih, masya Allah, awas makanya ya akidah orang. Iya jero-jero nama akidah tauhid. Urang mun boga anggapan, hate bawa ga anggapan tauhid urang bahwa buak anu mere anak. Wih, bahaya eta. Nyengser tina akidah. Tapi kumalamun bahasa, budak aya manuk buuk moal salah ieu aya nu reuneuh ari bahasa mah teu jadi masalah. Go ulah boga urang pegangan, ulah boga itikad bahwa buuk anu mere anak. Syariat nu mere anak mah tah buuk anu aya di jero calana bapana. Masyaallah aya deui baheula mah kapan mun aya angin ribut pa di lembur-lembur abdi mah kitu. Hoi budak jaibah ka ditu cenah. Itu bahasana. Bu non sair digawing-gawingkeun. Kuhkuran ditager-tagerkeun padahal mah bertolak belakang jeung agama. Lamun misalkan aya angin ribut mah sunahna kumaha? Adan. Allahu akbar, Allahu akbar. Adan pakeras-keras mun aya angin ribut di gelap dor dar adan. Nya adan telusur hikmahna. Salaki urang bu polotot bae urang. Adan urang. Allah. Paling ditampilin ku salakina. Masya Allah, sir. Makana adan ya, nungunahan ya, pamuda. Nya, kuarimpan adan eta, nya, pangundang Allah. Anu paling terbaik itu adalah salah satuna adan. Bahkan adan itu diikhtilapkan ku para alim ulama. Cik sebagian ulama, gede keneh ganjaran tukang adan. Cik sebagian ulama, gede keneh ganjaran tukang, ganjaran jalma nu jadi imam. Makana ku gede-gede na ganjaran. Makana ganjaran adannya, makana ya, dimana lamun urang arek adan, memang sunah na wuduhulan. Gak kadang-kadang panung kelewung, ada di masjid wudhu mante. Eta makruh bisa ditinggali dina nyetai anah juz kahijinya. Masya Allah, makana adan bisa versi Madinah mangga, bisa versi Masjid Nabawi mangga, bisa Timur Tengah mangga. Pan ayeuna mah bu adan ngunaheun nya wari mabudak-budak ayeuna mah pan versi Timur Kena Tengah ya mun teu salah make ya. Allahu akbar, Allahu akbar. Eta aki-aki ge pan hudang. Budak eta saadan unaheun amat eta aki-aki lompat ka musala, lompat ka masjid. Datang ka musala gubal gabel tapi ka calana. Masya Allah, ya pangundang Allah anu paling terbaik salah satu na adzan. Makana dina kitabnya, dina kitab tangkih kaul salah satu jalma anu bakal mendapatkan keteduhan aras di hari kiamat, salah satu na jalma anu tukang adzan lillah karena Allah. Nu kadua jalma anu sok nyeta jadi kena jalma imamun adilun, pemimpin anu adil. Nu katiluna jalma anu sok tiap wengina daek maca Al-Qur'an 200 ayat. Bu, osok ibu, boro-boro cik ibu. Bu, masya Allah, itu ayahnya, nah kitabnya, masya Allah, nyah. Bu, iya, makanya ya, doakan, kak Saepi ya, nyah, Mang Saepi, ditetapkan turunan anu loba, amin. Masya Allah, anak maulah saeutik sing loba ngeunaheun urang-urang teu jadi kiai sugan, anak ma aya nu jadi kiai, anak urang teu anu jadi kiai sugan, incuna, teu incuna, sugan buyutna, amin, amin, amin.
minimalah yupakihu pidin ngarti kana agamanya, ngarti kana bagbagan ibadah. Masya Allah, karena ilmu mah kudu gede-gede, iletik yang penting barokah. Nya komo gede mah barokah jasa. Baheula mah masya Allah nyar ilmu teh ku hese. Eta amil jurumiah bae ge jeung amil bae ge sampai beres 3 tahun baheula mah. He kuari mah 1 tahun jeung katahun katahlar ayeuna mah. Karena kuari mah geus tinggal meulina doang eta. Terjamaahna aya, muradna aya, tarkibana aya, baheula mah boro-boro. Nya bisa nanti guru doang. Masya Allah, makana ieu ha ngaji eta hese, Mang. Ulah gagabah, ulah ah cenah gampang udah kita beletik ieu. Be, eta ngalorakeun. Mun urang ngagampangkeun kana ngaji, eta ilmu anu geus aya di awak urang laleungitan. Beuh, naudzu billahi min. Beuh, Masya Allah, makana komo urang teu daek sanajan gede ilmu hebat di pondokna, teu takdim deui kana jadi guru, teu aya manfaatna. Masya Allah, makana saur nya dina tahlimut-tahlim tiada kaun wa hirsun wa istibarun wa bulgotun wa irsadu ustadin wa tulu jamani. Bejakeun ulah ya. Lah panjang ting lah ieu mah geus pokona mah ya doakeun Mang Saepi supaya dibere turunan-turunan anu saleh salehah. Amin. Nya, awas. Nu terakhir, tujuan pernikahan adalah lil itba, nuturkeun kana torekoh, nuturkeun kana perjalanan baginda Kanjeng urang, Kanjeng Nabi urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idalla dalila ala tariqi ilal ilah ila mutabi'atur rasulil mukmila fi halihi wa fi'alihi wa maqalihi patatabu'an wa nisabi'in la ta'dila. Nolong neng hayang ngesmin ya. Insyaallah orang hesna didi jadi ibadah. Amin. Ngeunahna ku ari mah pan diharudung ku samping Bu. Komo lamun budak geus jempling, sare jeung guguling, sare ngajak pamajikan teu pikati eling. Bener teh? Ngeunahna ku ari mangan urang ku ari keur ngaji. Mudah-mudahan bae urang diberi hidayah ku Allah. Amin. Paham kana ngaji, geus paham urang kana ngaji, mudah-mudahan urang bisa ngamalkeun dalam kehidupan sehari-hari. Amin amin amin. Idla dalila teu aya kanggo dalil buat untuk menuju ka Gusti Allah. Ila mutabiat rasulil mukmila, terkecuali urang kedah mengikuti ka Kanjeng Rasul anu sampurna, mengikuti tina naona fi halihi tina tingkahna, wa fi alihi tina pagaweana, wa maqalihi tina ucapanana. La tadila pacuan anjeun teh ulah nyalimpang ti jalan Kanjeng Nabi urang Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ialah salah satu torekoh baginda Rasul, perjalanan Kanjeng Rasul adalah nikah. Mudah-mudahan ia nikahna Kang Saepe nya mudah-mudahan dijadikan rumah tangga anu muasyarah bil ma'ruf, salaki ngelaksanakan kewajibanana, istri ngelaksanakan kewajibanana, insyaallah rumah tangga akan timbul sakinah mawadah warohmah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Sakitu panginten teu simpir bados. Yuk urang baca solawat bersama, mudah-mudahan lewat solawat urang kenging pahala. Amin. Mudah-mudahan lewat barokah solawat, mudah-mudahan naon-naon anu dituju, anu nyeta dicita-citakeun ku urang dihasilkeun ku Gusti Allah. Amin. Mudah-mudahan dosa urang dihampura ku Gusti Allah. Amin. Mudah-mudahan urang selamat dunia katut akhirat ya Allah. Biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah ultub bina wal muslimin min kulli ainin lama wa minal liza wa minal wada wa min المصائب عما هو عليهم يا ربنا منك سلام دائماً
summa salatu ala allazi khasastahu bimukalama. Ayo sama-sama bil barokah. Ya Allah, ya Allah biha, ya Allah bihusnil, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil. Lamun dunia bakal langgeng, tangtu kanjeng Nabi langgeng, ku ayana kanjeng Nabi wafat, ciri dunia rek kiamat. Ya Allah, ya Allah biha, ya Allah bihus tima, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihus pangapunten pangeran kami, ku agungna kanjeng Nabi, sarang moga ngahasilkan kana permak sudan kami, sarang moga ngahampura Gusti karena dosa kami, dosa anu tos kaliwat, ku agungna kamuliaan Gusti. Yo sama-sama, ya Allah, ya Allah biha, ya Allah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Lamun dunia bakal langgeng, tangtu kanjeng Nabi langgeng, ku ayana kanjeng Nabi wafat, ciri dunia rek kiamat. Lamun dunia bakal langgeng, tangtu kanjeng Nabi oge langgeng, ku ayana kanjeng Nabi wafat, ciri dunia rek kiamat. Mudah-mudahan orang di padang mahsyar nanti mendapatkan syafaat baginda Rasul kanjeng Nabi orang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan orang termasuk karena hadis baginda Rasul, man ahabani kana ma'i fil jannah, siapa orang yang mencintaiku kata Nabi, maka akan bersamaku di surga. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Itu saja barangkali penyampaian dari saya, mudah-mudahan ada manfaatnya. Benar hidayah dari Allah, salah kebodohan daripada saya. Maklum sifat manusia biasa, al-insanu mahalul khata'i wa nisyan, manusia luput dari salah dan lupa. Sepandai-pandainya tupai melompat, satu saat akan terjatuh juga. Sepintar-pintarnya mubalik berbicara, pasti terpeleset juga. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya dzal jalali wal ikram, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala Muhammad. Amin amin amin. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan naimin, hamdan syakirin, hamdan yufi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika al karim wa 'adhim sultanik.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is syai'at wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat innal ladina yubayyi'unaka inma yubayyi'un Allah yadullah fawqa 'aydihim baman nakasa fa inma yanqusu 'ala nafsihi wa man 'aupa bima'ahada Allah fa sayati 'azran 'azima hadiyatan wa syilatan wa rahmatan maghfiratan nazilatan syamilan la hadrati habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa alibatil kiram wa ila arwahi wa ila hadrati a'immatil arba'atil mujtahidina wa muqalihim biddin wal ulama'il amilin wal fuqaha'i wal muhadisin wal qura'i wal mufassirin wa sadati sufiyatil muhaqqiqin min furu'ihim wa furu'ihim wa ali silsilatihim wal akhidin anhum wa ila arwahi ahlil kubur sahibul hajat wa ila arwahi ahlil kubur abaina wa ummahatina walika patil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat alahya'i minhum wal amwat wa ila arwahi ahlil kubur man hadarahum piha dal makan kuluhum ghafarallahum dunubahum wa syaitan ayubahum wa nawara kuburahum rahmatullah alaihim Allahumma yassir lana umurana marahati likulubina wa abnanina pisalamati fi dinina wa dunyana wal akhirah Allahumma bali Allahumma rizukna ilman nafi'an wa rizkan wasi'an halalan taiban mubarakan birahmatika ya arhamar rahimin Allahumma rabbana hablana min azwajina wa durriyatina kurrata antakina imama Allahumma aj'al awladana awladan salihin hafidina lil qur'ani wa sunnah fukuha piddin mubarakan hayatuhum pid dunya wal akhirah Allahumma aj'al awladana awladan salihin hafidina lil qur'ani wa sunnah fukuha piddin mubarakan hayatuhum pid dunya wal akhirah Allahumma aj'al awladana awladan salihin hafidina lil qur'ani wa sunnah fukuha piddin mubarakan hayatuhum pid dunya wal akhirah Rabbana atina ya Allah ya Allah ya Allah fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa sallallahu ala khairi khalqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi fadlika wa karamika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.